Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk saudara Pandu, coba buka Sahifah 51 Qauluhu wa aqalud dabni. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalud dabni jeung ari pangsal tikna ngubur mayit eta aya kuna yen kabuktian itu dabnun eta fi hafratin dina hiji kedukan tamna'u anu nyegah itu hafrah duhuro roihatil mayiti kana tembong bau na mayit wa tasuna jeung ngariksa itu hafrah jismahu kana jasad na mayit min aklis sibai tina ngadaharna satogala wa maluhu jeung ari kasampurnaanana itu ngubur mayit eta aya kuna yen kabuktian itu dzabnun eta fil haddi dina hiji rongan ingkana lamun kabuktian naon al ardu tanahna eta qawiyatan anu kuat wa fi syakin jeung dina hiji legokan ingkana lamun kabuktian itu artun eta rohwatan anu muruhmui wa yuas sa'a. Cukup, coba jelaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin rahimakumullah, dina ieu qauluhu teh musannif bade ngajelaskeun salah sawios kawajiban-kawajiban ti anu hirup ka anu maot. Sataacana hadirin, kawajiban tinu hirup ka anu maot teh sabarehi cenah? Aya sabarehi? Aya opat, kahiji ngadusan mayit, kadua bungkus mayit, katilu nyolatan mayit, anu kaopatna teh nguburkeun mayit. Tahlilan, kuburan. Tah, dina ieu qauluhu mah musannif teh bade ngajelaskeun kawajiban anu terakhir ti jalma anu hirup ka jalma anu maot nyaeta nguburkeunana eta mayit. Hadirin, ngan dina masalah nguburkeun mayit teu sagawayah. Aya tata cara tertentu dina masalah nguburkeun mayit. Aya batasan-batasan tertentu dina masalah nguburkeun mayit. Anu mana? Hiji. Wa aqallu dzabni ayyakuna fi hafratin pangsa eutikna atanapi had aqal nguburkeun mayit teh nya eta fi hafratin dina hiji kedukan. Ngan teu sakur-sakur kedukan eta teh teu dihad aqal. Anu mana ieu kedukan teh tamna'u duhuro roihatil mayiti nyumputkeun kana bau na mayit. Kunaon cenah kuburanna teh atanapi kedukanna teh kudu nyumputkeun kana bau na mayit? Sabab bau na bangke jalma jeung bangke sato-sato anu sejen beda leuwih keneh banget bau bangke jalma. Atuh meureun karaos ieu nya ayeuna ku sarerea dina waktu hirup. Jalma mah sagala dipurak. Beda jeung sato-sato sejen. Contoh sapi, lamun sapi mah ayawan pang istiqomah istiqomah. Tuh taras jeung ka Mang Ilyas. Tuh pernah kitu sapi ka Mang Ilyas minta mie ayam, Mang pernah teu? Pernah. Tuh pernah kitu sapi minta mie baso ka Mang Ilyas, tuh pernah. Atawa ayam, tuh taras jeung ka pangresa Mang Jamal. Ayam mah istiqomah, saban poe na ayam di parapu Mang Jamal kuhut. Paling alus besamu. Teu pernah kitu ka Mang Jamal hayang teh meta cilok buang, teu pernah. Kitu. Ari jelema, jelema mah sagala dipurak. Aya baso aya mie aya, bukana mah sakur kadaharan sok dinar ku jalma, jalma resep. Jadi simpulna hadirin tina pembahasan simkuring nyaeta dina ieu qauluhu teh musannif made ngajelaskeun tata cara nguburkeun mayit anu mana dina nguburkeun mayit teh aya had aqal jeung aya had aqmah.
Ayah dakwala ngubur mayit kumacena nyaita dina kedukan anu maneta kedukan teh nyumputkan kana bau na mayit ejeng ngajaga tina eta mayit tina didahar kusatogalak lamun hatak manama nyaita dina hiji rongan kitu ogena lamun tehna kuat teu muruh moy ngan lamun saumpamana tehna muruh moy eta mah sok we dina hiji lalagok tuluy. Yang dilegakkan eta rongan teh ulah sedek tuluy teh deui jeung dijangkungkeun eta ronganna teh saukuran sabebsa tangtung jeung sabeber tambah cukup. Pertanyaan yang kedua, apa tarkibnya lapan qawiyatan dari qauluhu ingkanat al ardu qawiyatan. Bismillahirrahmanirrahim, tarkibna jadi khobar kana. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.